Dia nek ngajak jalan Neng Monik. Wijasta, sini kemana? Woi, naon sih ya? Sini kemana ya tak? Boleh lu bawa duit mah. Anjing. Si yang nyoba aja nggak kemana-kemana. Iya. Si yang jajanan saya tak? Atuh aing nek jajanan Neng Monik lah. Abo, daekeun moal ka sia. Ih, bating bating. Eh, geus sabodo sia lah. Sia udah kemana? Kemana kemana? Iya tuh aing yang ngilu lah. Ih, naon jeung sia papilun bae geus milu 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 milu. Ih, atuh aing yang ngilu. Naon meureun dia? Emang sia udah kemana gitu? Sesorun. Atuh nu kemana teu kemana? Atuh yang buka duit bang. Geus itu lah milu sia lah. Heuh, men boga duit betrok ngajak aing sia. Awas ya ku aing, aing boga duit mau diajakan. Assalamualaikum. Neng Monik. Waalaikumsalam. Eh, naon sia ka dieu? Neng, urang ngabuburit yuk. Akak teh geus boga duit ya, sambil urang neangan pembukaan we yuk. Ih, sia menang duit di mana eta? Atuh kemari teh Neng ngajual kerompongan. Boleh. Iya dong. Aja dia untuk ngajak aing kemana? Kemana kemana urang bukber yuk. Enggak, saya ya. Ih, Neng gandeng-gandeng ya lu mun kate. Terus ya biasa deh, lumpang. Ih, galak bae. Wih, ini kemana sih kate? Atuh nu kemana, tuh nu kemana sih yang nyawa bae. Ih beneran Neng, nu kemarana? Arek bukber jeung si Kate. Ih boleh sih ya kate ngajak bukber si Monik. Aing ilunya. Heuh, naon meureun dia papiluun bae lah. Geus sia ajak bae ambeh rame. Ih, Neng sebenarnya mah teu seru, akak teh mah hayang dua-duaan jeung Neng. Hih, sia dua-duaan bae dong ban peda. Atuh mending jeung aing tiluan jadi ban beca. Naon dia ban beca. Aung sia lah. Geus ayo ah, Ujang ngilu bae. Ayo. Si Ujang nanaon bae dilah. Hayang kawin win win, hayang kawin jeung Neng Monik. Tuyul, sia udah kemana? Aing udah kemana kayak kemana sia? Deh, bating, bating, segala nyanyi. Naonan eta. Atuh repesing batur mah. Lah, sing-sing segala naon. Bisa naon meureun sia. Aing-aing sia. Ih, pusing sih nak aing ngelunjak jasa. Sia geus ulang ngelunjak aing. Hayang disemur meureun ku aing ngelunjak jasa. Lauk bandeng meureun aing semur. Ih, itu budak balik ya. Kunaon itu? Ih, nyawa eta ngaribut kunaon meureun. Ayo samperkeun. Weh, cekong. Kenaon sia? Ih, ribut weh. Kengke. Ih. Aisyah kunaon ieu leutik-leutik neangan masalah bae. Eta budakna ngelunjak heula ta. Ih, sia teh ulah ngelunjak amat sia. Sia deui jeung ka budak leutik ge jeung. Ih, sok kitu bae. Ngelunjak mainna mah sia mah terus teh nyaho bae mainna. Tonjok. Sia dikate malah cita ribut. Geus geus ulah ribut mending ngilu bukber jeung aing. Beuh, resep ieu bukber-bukber kieu. Heuh, ke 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 ke. Neng, pan jadi ramean kieu jeung. Teuing sih rame, resep. Ih. Nyaho sia kate pelit amat sih. Geus hayu hayu kabehan lah lempang. Ayo lempang ayo. Ayo. Huh, bukber jadi lobaan. Lah. Ih, ke heula, ke heula. Ih, naon Neng? Anu meuli pembukaanna mendingan saparo bae ulah lobaan kieu. Emang bukberna nek di mana gitu Neng? Atuh di kontrakan Neng bae. Ong sih ya. Geus kate dia nu meuli ka ditu. Weh, pan aing nu meuli jeung aing nu boga duitna. Teuing sih. Ih, bunga amat aing. Geus jasta wayahna ieu masih nu meuli ditu. Ih, belum amat ya. Daripada nek bukber apa di kantongan nih ku aing duitna ya? Hah? Ulah lah. Eh. Tadi aing nu meuli lah. Oh iya, iya 1000 dia. Woi, anak meong meureun aing. Geus ayo nangguan di kontrakan Neng bae. Ayo. Tadi mah aing aing duaan bae jeung Neng Moni, romantisan di lobaan kieu we lah. Ayo bate geran. Ayo. Geus di dieu bae bukberna, bari nangguan budak. Oh, geus lah. Oh, geus lah. Bawa jeung yo. Bawa geus ku sia. Bawa Pan leutik. Aleman. Lunjak dia. Dia kabur dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kade geura asup. Yo, pembukaan yo. Ulah ngelamun bae. Nah, dia. Kabur mah. Woi, gede ada. Ih, atuh kumaha cek aing lah. Ngelamun bae. Eh, geus gandeng-gandeng tenang deui ge magrib. Ribut bae siang ke Amang Pei hudang. Tah, ajan tah. Ih, oh. Ih, oh, geus ayo. Dah, dah. Geus ya, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma. Ih, amat sia. Dek hees mun sia mah. Kumaha ge aing jogging tuh? Allahumma laka sumtu, Ayo. itu. Teruskan, teruskan. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala. Oh, geus lah, kangelan ngeun dihakan lah. Buh, setan mah doang ulah naon. Geus sih. Nambah baru. Teu di handep eh. Aduh, ah, Geus. Ayo. Ceng, balik yuk. Subuh mama. Ayo. Neng, ah baliknya. Kate, nuhun nya. Nuhun. Sudah balik sia. Banting-banting dia. Kete, sia nu moal balik gitu. Ih, udah ngacu neng, arang neng. Aduh, ceng unggal poe we dari kos kieu ya atuh gede sih aduh. Pelongona eta si Kate. Pas gitu.